Naon atuh? Iya. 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 Bon, Naon? Aing rek nanya ye. Nanya naon? Nah bener obat pusing awewe jeung obat pusing lalaki beda? Beda we. Cik, ari obat pusing awewe naon wae? Obat pusing awewe mah nya loba duit, shopping, jalan-jalan. Oh, ari obat pusing lalaki? Loncat. Seandainya kamu kujadikan silirku yang keempat, kamu akan kujadikan ratu. Manya ratu di tanggal oco anjing. Eh, sia botak goblok. Naon sia? Sia teh pagawean teh ngopi we sia teh setan. Naon urusan sia goblok? Lain urusan-urusan sia teh ieu susu aing rek dikamanakeun goblok. Gitu, eta bara Facebook ka saudara eta. Anjing. Ah, cokot. Bang Iwan. Oi. Eta momok si Keke atana wae ngeunah komo mun asak nya euy. Ngeunah pisan. Anjing, goblok. Ari maneh naon atuh? Lu udah tua eta budak di pangku wae. Eh, ari maneh kayang teh naon? Hayang ganti indung anyar. Sia. Tuh jadi carekan teh. Aing mah atuh serta indung sia ngadat. Omongan wae. Halus aja. Le, gaya euy maneh saboli mobil. Iya dong, atuh cepon. Eh, Le, ngekeun. Sia teh ulah bobogohan wae jeung nu boga salaki. Eh, Pon. Bobogohan jeung nu boga salaki mah seru mana teh? Kudu kumaha di maneh? Asa nangkeup ka basetrum. Terus kumaha? Antara hidup dan mati. Ah, sia goblok kadinya we sia mah. Paingan anjing babagi sawah aing. Lompat ka kafe goblok bisa lempang. Aduh balik heh, balik. Geus itu. Oh sawah oh nungguan tuh manuk karunya. Mah, kumaha rumah tangga abi teh? Nah, make jeung kumaha pantes rumah tangga masuk jalankeun we. Tuh itu salaki maneh lain geura layanan sok-sok buru. Namun sieun. Tong sieun naon? Da sieun kumaha? Moal sok ajaran heula buru engke ku indung dituturekeun. Embung sieun anterkeun atuh. Sok man, hiu, hiya. Kudu wae mah dituturkeun ku indung ieu mah. Mah ieu malah naon? Moal sok buru asup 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 asup. Mama naon? Aya naon sok kareuwas teh? Sieun. Naon sieun ku naon? Bobogana gede pisan. Ah, cikan cikan cikan. Hari ku mamah urang layanan ieu mah. Areureum. Up. Kamera rolling action. Ngan sakali-kalina sih eta oge ngan sakali-kali. Ngan sakali-kalina sih. Hah? Awat jadi randa. Randa teh nikmat. Bisa mencobaan kontol sana sini. Termasuk kontol kuda. Pacak aja lihat. Baik. Pon, aing boga pantun yang mana ye? Pantun naon? Wah, aing geus nyieun peuting ye. Tanam manggis dalam bejana. Cakep, Le. Kelapa muda di depan menggoda. Terus? Banyak gadis penuh pesona. Cuma Cak yang suka buka celana. Kulit apalah wae ka urang teh. Ayo atuh. Ya anjir dijual. Arek, coba tanya. Wah, kebenaran akan dijual. Pak, pada dijual sabaraha apa ya teh? Ayo 200 juta jual lah. 200 juta. Mahal mah atuh goblok. Mahal teuing. Awewe siga kuntelan itu kieu 200 juta, Pak. Aing mereka jual ieu, ieu pamajikan aing ieu mah. Aing jual naon atuh? Goblok aing mah. Oh, Kumaha rasana jadi janda oi? Ngeunah euy. Ngeunahna kumaha? Bisa nyobaan kontol maneh, Oh. Bisa nyobaan kontol Pak Dedi. Termasuk kontol kuda. Watir anjing. Naon? Hayang. Hayang naon? Kade ulah hayang mobil, sia teh bapak teu boga duit heuh. Ulah boga hayang. Sok mana hayang naon ngomong ke bapak. Hayang ngasaan momok si mama. Anjing. Harta sama nih. Kopek nih. Mana apa tuh? Apal naon sia? Aing geus pasea 6 bulan tah jeung pamajikan ke. Anjing karunya teuing. Terus we. Heeh ke aing geus 6 bulan teu dibere momok ke erek jina. Sieun dosa aing teh kepaksa we aing teh ditahan ke. Dedeh teuing. Ku aing berasaan ngambuan we nu aing tah. Ah.